Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wawancara nyaeta tanya jawab pikeun meunangkeun wawaran atawa informasi. Wawancara yaitu tanya jawab untuk mendapatkan informasi. Dina nyusun pedoman wawancara teh digunakeun rupa-rupa kalimah pananya atau kalimah tanya. Lamun rek wawancara kudu disiapkeun daftar pananya. Jadi kalau mau wawancara menyiapkan daftar pertanyaan. Kecap pananya atau kata tanya: hiji, satu, siapa, saha; dua, naon, apa; tiga, tilu, iraha, kapan. Kalimah pananya contoh kalimat tanya: sabaraha sadinten tina icalan surabi teh? Dapat berapa sehari dari jualan surabi? Wabarakatuh, anak-anak kelas 6. Kita buka bab 5-nya tentang wirausaha. Di sini ada halaman 71 dibuka, kemudian dibaca. Di sini ada wawancara kelapa olahan, dibaca ya anak-anak, halaman 72 sampai 73. Nah, kita langsung ke pertanyaan ya anak-anak. Di sini buka halaman 74. Nah, di sini satu, rek ka mana barudak teh karya wisatanya? Kemana karya wisatanya anak-anak? Ka Cianjur, Istana Cipanas Cibodas jeung pangrajin kadaharan. Jadi ke Cianjur, di sana ada perang apa, home industry ya. Jadi perajin makanan ya, home industri makanan. Dua, naon sababna waktu karya wisata barudak bet kelompok-kelompok? Kan sabab ngawancara beda pangrajin kadaharan. Di wawancara itu kelompokin, nanti satu kelompok sama kelompok lain beda-beda. Di sana ada banyak pengrajin makanan ya, mungkin di situ ada kelapa olahan, ada yang lainnya ya. Tiga, saha wae nu sakelompok jeung Hadi? Aprilita, Gita, Arfan, jeung Fauzan ya, teman sekelompok sama Hadi. Empat, lamun urang rek wawancara hiji jalma, naon nu kudu disiapkeun samemehna? Daftar pananya atau daftar pertanyaan sebelum mewawancarai ya. Lima, naon ari kalapa olahan atawa nata de coco ya? Terbuat kawitna tina cai kalapa atawa tina ager laut. Jadi terbuat dari air kelapa atau agar laut. Negara mana nu pangheulana manggihan formula nata de coco? Jadi negara mana yang lebih dulu menemukan pembuatan rumus nata de coco, yaitu Filipina ya. 7. Naon keistimewaan tina nata de coco dibandingkan jeung kadaharan liana? Jadi keistimewaan dari nata de coco dibandingkan dengan kadahar makanan lainnya yaitu diolahna kedah sarua steril atanapi bersih jeung difermentasi. Jadi harus bersih, steril ya. Ada pengolahan fermentasinya. 8. Naon sababna upama urang ngolah nata de coco kudu sarua steril? Mengapa harus steril? Bersih ya. Sabab lamun teu steril, kalau tidak steril khasiatnya bakal ical. Jadi khasiatnya hilang, hasilnya bakal hasem. Jadi hasilnya asem tuh leur basi ya, asem basi gitu ya. 9. Lian ti nata de coco, nyieun tahu ge ulah kaancloman ku leungeun, naon sababna? Jadi kalau buat tahu juga jangan pakai tangan. Sabab sama ya, khasiatnya bakal ical, khasiatnya hilang, hasilnya juga hasem leur basi. Lian ti bisa dijieun nata de coco, bisa diolah jadi naon wae kalapa teh? Jadi selain dari nata de coco apa aja, mau jadi apa aja kalau olahan dari kelapa? Kelapa tuh bisa sorabi, bisa ya untuk mengolah, membuat makanan dari kelapa. Nah, di sini halaman 75 kalian ada perkara wawancara, tadi sudah dijelaskan di video sebelumnya. Kita langsung ke halaman 76. Di sini ngelengkapkan wawancara ya, Samsu. Di sini wawancara ya. Nah, Mang, nepangkeun abdi Samsu ti SD Sukarajin, jenengan teh saha? Jadi perkenalkan, nama saya Samsu dari SD Sukarajin. Bapak namanya siapa? Tukang surabi. Abdi itu saya ya. Abdi mah Mamang mah Sarpan, namanya Sarpan. Samsu, tos lami Mang janten tukang surabi? Sudah lama jadi tukang surabi, Mang? Tukang surabinya muhun, iya. Samsu, cik abdi cobian surabina. Ayo, mani raos kieu geuningan, sabaraha ieu teh pangaosna? Jadi Saya mau nyobain nih, Mang. Berapa ini? Tukang surabi, hijina 2.000-an, jadi satunya 2.000-an. Samsu, ti kawit jam sabaraha dugi ka jam sabaraha Mamang icalan surabi teh? Jadi dari jam berapa sampai jam berapa si Mamang tuh jualan surabi? Tukang surabinya, icalan ti jam 8 isuk, dari jam 8 pagi dugi ka jam 5 sore, sampai jam 5 sore. Samsu, surabi teh tina naon bahanana, Mang? Bahannya dari apa aja buat surabi tuh? Tukang surabi, tina tepung beas dicampurkan parut kelapa, teras we nganggo bumbu nu sanesna. Dari beras tepung dicampur parut kelapa sama bumbu lain. Samsu, gampil henteu, Mang, ada surabi teh? Mudah nggak ya membuat surabi tuh? Dan surabi gampil, mudah. Samsu, punten Mang, sabaraha penghasilan sadinten tina icalan surabi teh? Jadi maaf Mang, berapa penghasilannya sehari itu, Mang, jualan surabi? Tukang surabi, teu tangtos, kadang-kadang sehari 400.000. Jadi enggak mesti ya, kadang-kadang sehari itu bisa 400.000, bisa lebih dari situ, tergantung yang beli ya. Samsu, hatur nuhun ya Mang kana waleran tina patarosan abdi. Sabaraha sadayana ieu teh? Makasih, Mang. Seberapa semuanya ini? Tukang surabi, 10.000, 10.000. Samsu, mangga atuh, Mang, ini. Tukang surabi, muhun, mangga, iya, makasih. Udah ya, wawancara itu tadi udah diisi, disamakan ya, anak-anak. Nah, nanti dilanjut lagi, kita baca pelajaran selanjutnya. Tadi disamakan jawabannya ya, anak-anak ya, buku paket atau buku tulis kalau tidak cepat, tidak muat di buku tulis, kalau muat di buku paket. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.